wapuna sauk teh hayang kapengen berontok berontok lain berontok yata sawapuna pada hayang urang sarareaha ibadah ila duhuri sirilina ya Gusti atuh grabuktos,keun rahasia pitulung Gusti teh ka abdi teh dijawab ku Gusti yahtassu birahmatihi mayyasha. Allah akan menentukan kasih sayangnya pada orang yang ia kehendaki. Orang yang dikehendaki akan diberi rahmat, orang yang sudah berjuang. Kade banyak kontribusinya dulu. Gawene dulu. Apa gawene? Kalau orang nono gawene, apa imbalane? Urang lolobana apa bacer ngetem. Gusti teh can mere pitulung kenehnya intinya. Kang kumaha Kang anya eta kieu keneh we. Lamun kitu mah apa bacer kitu teh teu kudu daang, teu kudu make, pan dibiayai hirup teh. Hidup Anda dibiayai, tapi Anda tidak produktif. Salah besar. Kasawah teh macul teh ibadah. Kuli teh ibadah. 2 tahun si jajan jadi tukang kuli bangunan di Jakarta. Aing di Blok M. Kieu di belah luhur nanya batur make motor cing jarius. Yamaha Twin teh ning heuh dua. Saya geus ruker ngaduk. Terajol teh dunungan si Hombing Batak pakai mobil Fiat. Cegura. Atuh aing nu markiranana. Kebetulan PC mangpat kepaksa kuring kudu. Jangan heran kenapa kalau saya lewat di Bandung lah di mana nenyo jelema nu keur mangulan eta, mangulan taneuh atawa naon, saya turun dari mobil. Assalamualaikum, waalaikumsalam. 100.000 mah 50.000 lah. Tak Kang, ieu naon Pak? Heuh geus. Ini cek batur, Bapak kunaon mere duit? Pan aing gitu bareto. Kacida perihna ati ayeuna kakurangan. Saya 2 tahun, Mas Santren 15 tahun. Tapi kusabab masyarakat di dia tidak cinta ulama, malah benci pada ulama. Malah kayang nambah ulaya ulama. Akhirnya saya berangkat kuli Jakarta. Di mana tuh hirup? Mana pakanan apa majikan? Hei, lain omong kosong. Mata teu make insinyur sih menyeun karya. 3 lantai malah wani keneh. 3 5 lantai mah wani keneh nyeun konstruksi lah. Naon da apaleun jeung nu gawe ge apalana heuh. Sok apaleun awas ya awas Pak Haji cenah datang. Cuman teh kajauhan. Kehet teu nimang tah babel. Nimang cenah wa seukeut kana mata aing daripada sia. Anak Abah Jaya di nyaho. Oh, saya kitu Pak saya mah. Orang tua saya didikan Belanda di bangunannya dulu. Bapak saya malah mengecor. Lamun rek ngecor aya keusik, rek ngecor. Irungna teh ting irung naon teh? Dicokot keusik. Caduk. Kumaha? Otak keusik kudu dikumaha heula. Matak lamun beton menang bapak anak didagor ku naon hararese. Wah, urang mah ayeuna jorok da. Tara memperhitungkan konstruksi. Lamun nenjok kusen goreng patut menang cokor tah bapak saya. Matak teu beunghar-beunghar jujur teuing. Kuduna jadi pemborong mah tong jujur heuh, gancang beunghar, tapi tungtungna reyot deh heuh. Neng kana bapak saya ratusan pagawena jelema barisa neangan eusi pejit urang dia rata-rata murid bapak anak. Matak beureun anakna, ya ayalah karasa barokahna. Orang tua saya membawa orang-orang bodoh ti dieu. Aya jelema teh isuk ti kaburit nyieun juru kitu tah. Nyieun juru inget keneh we. Sisa dili teh anu kana mere minkah baru kana luguteun aplin. Barang mimiti gawe di mah Profesor Sutarman di Blok M. Nyieun pojok kitu teh nyieun huk. Hong Liong. Cek bapak anak teh, "Dile pagawean tah, gawean." Ngagesruk di gawean, jual bapak anak mawa palu, beletok. Mende ku sia. Ngagajih jelema gratis isuk ti kaburit. Teu beres-beres, tapi tetep digaji. Ting ilmu ti mana menang kitu. Bangunan ditimang, ditarik benang. Jol bapak anak datang kadinya. Bagong, sok bagong ibu teh.
pas caduk siapa gawean siap cungkir temo pan menang sabaraha poe teh nu gawe kudu dibayar cek urang dasar murid belana cek bapak aing lumayan nurun ka dieu ge ya lumayan lah tata ruang pan loba pesantren nu kiaina teu apal tata ruang boseng serang bangunan teh nu ieu nyaharep ka dinya nu ieu di dieu mah teh kitu-kitu teh adapun rada goreng macan beres we tah mah posisi rada genah katanya na meusa ku sabab urangna boga latar belakang kuli bangunan teh tani datang ka imah jadi mualim kumaha atuh melak leuncah melak jago melak lampenas melak naon 5 kotak anak ngurus ngagedog tak santri di dia mah rata-rata coba sasalaman jeung santri anak coba nepologeun maneh ayaan wae sasangaleuna santri anak kabeh paduli teuing bapana make mobil mewah ka dieu nu beunghar bapak sia poe ahad isuk-isuk geus beres ngaji jihad minahkeun taneuh itu yekeun cenah lutret teh sang jelema ulah jadi mualim kedul sangkena ngarep-ngarep pamere we ti batur ngadempet kanyu teh ka betul teh istilah kore anak ke nambahan terus ai hirup ngandalkeun pamere jadi mualim gemol sia amana mualim teh surudut gas jadi rame tuh ya saya mah pang tersep nak santri nu kedua hayo he diudak pagaweuna teh kuku panjang awas maut di depan anda kada ada maneh mangan 5 poe lah moal dititah ngakutan taneuh moal kurang nai leungeun maneh masih kena ngajenol ayaan kabeh ge santri uing ayaan ade di ayaan keneh aya wae tarang ngeredol santri uing kesadaranana bahwa berjuang adalah ibadah di isuk molor udud beki usaha teu bisa ngariweukeun batur hirup birahmatihim ayasha wa alima annahu la khallahum dzalika ma dzalika teu make wau da teu make wau ya nya teu geunaheun aya wauan ulah aya wauan wa alima annahu la khallahum dzalika latarakul amal lamun si jelema anu hayang duhur siri inayah dikosongkeun manehanana tina inayah Allah latarakul amal itimadan alal azal kedua teh cara bieu kang gawe atuh kang rek nahaon moal pati-pati dibere liang tah itu dibere keur nyatuna mah kitu eta bangsa bahasa-bahasa samprul kitu tah sok bijilna teh ti santri teh ti kaum ulama teh dalam rangka nutupan kedul teh sebagaimana dalam Al-Qur'an disebutkan wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha ala Allahi rizquha teh bahana tah bumina tah ultravioletna tah mataharina gawean deui teh kali ngahuap henteu kecuali lamun maneh ke cara Nabi Zakaria ningan hayang daang anzil alaina ma'idatan minas sama teng hayang naon daging hayam orang pecak kaina tong jauh-jauh jajan yo wakilut talkin rois dan lain sebagainya nu kasebut wah pangkatna sabreg-abreg bangun genah ayeuna nya mun ngopi nu panas Allahumma anzil kopi gahwa sakhin ya rab ma'al martabak aya can nunjukkeun urang lain kelas kikituan hungkul ngadua hayang kitu kekehe ngojengkang digawe asbab neangan duitna meuli aya hareupeun kakarek jadi dalah Nabi Isa dia tara unggal-unggal daang kitu tara harita we dina situasi tertentu henteu kieu cek Nabi Isa Gusti perih beuteung tah teh nya latarakul amal lamun ku Allah dikitukeun jelema jadi karedul jelema mah biasa we teu meunang santri hikam hirup nganalkeun pamere batur teu meunang urang alhamdulillah ada pun raka beunghar kakasia beunghar sateu
ada bager ka urang mah ai pamajikanana beuting kekelenna ka tong sok atoh-atoh teuing lamun magih jelema bager salagi ridoeun mere sateuy nya tegenahnya omongan mah aing jian semua dibebek-bebek aing keun bae ngarah cager itimadan alal azal faqala inna rahmatallah qaribum minal muhsinin teh nya qarib teh kanyaah Allah teh banget deket kanu muhsin teh ihsan teh nu migawe pagawean aya insan anta budallah ka anak kataroh dina tasawuf muhsinin di dieu mah gawe kahadean we pagaweanana bener sapopoena eucreug batur teh dikaresepkeun ka maneh cing jadi jelema nu pantas dipikaresep batur dipikaresep hayang pikaresepeun Allah sarua jeung senal capit 200.000 teh lanjut ilal masyiati yastanidu kullu syai'in terus wala tastanidu hiya ila syai'in wala tastanidu hiya ila syai'in masyiatullah kersaning Allah yasha'u masyiah sakabeh perkara gumantung kana masyiah Allah wala tastanidu hiya masyiah ila syai'in jadi masyiah heula azali heula kakarek perjalanan henteu kieu perjalanan heula karek azali ada tong jauh-jauh dina film ge skenario heula kakarek sutradara ngatur adegan henteu kieu header ge di skenario nya konseptual hai eta cenah si Sule teu kitu ting naon konsepna cenah asal arang ya keun bae eta malah dunia hiburan kitu mah keun bae dangaranna ge bebereketekan eta mah da biasana syukur-syukur mun rada lila lakuna biasana nu kitu mah terpati lila aya nu kitu keneh tong dikait-kait jeung nu kitu pagawean nu tidak pakai perencanaan biasana sok awut-awutan geus pasti kita harus selalu memakai perencanaan ya matak sim kuring sok hadir wae dina Musrembang Kabupaten Sukabumi sok dionang tara Musrembang tara da meureun ngonang maneh naon pemikiranana meureun paling ge kana amplopna rarengos nangke ka mana mu alim surudut diuk emprak nu aya satuju robah diri eta aja ngajajan kumaha carana hayang stepika boga kecerdasan. Saya tidak cerdas karena kuliah, saya orang otodidak, saya jadi sarjana karena penghargaan. Kusabab berhasil ternyata punya kelebihan dulur ya, dihargai sok para hadirin kuayana ibadah deket ka Allah mere ladunit ya ladunka brai pemikiran Anda jadi bagus nanti. Lanjut. Rubbama dallahumul adabu ala tarkit talabi i'timadan ala qismatihi wa istighalan bi dzikrihi ala mas'alatihi. Rek jadi jelema kieu pek. Moal loba barang perintah ka Allah, gawe ecing bener. Geus disadiakeun ku Allah hek bae. Ayo urang mah nyata kitu-kitu teuing. Can pati wani heueuh, gawe ongkoh minta ongkoh lah, terpadu. Innama yudakkaru man yajuzu alaihi al-ghafalu iqbalu wa innama yunabahu mayyumkinu minhul ihmalu. Innama yudakkaru mayahuzu yajuzu yahuju mayajuzu alaihi iqbal nu kudu dibere peringatan mah nu sok poho nu tara poho mah teh kudu dibere wa innama yunabahu mayyumkinu bihul ihmal nu kudu dielingan jelema nu sok ihmal teh lapuran teu produktif. Jelema nu teu produktif kudu diberi bimbingan. Kudu terus dipantau jelema mah ulah diantep. Hari ini berapa juta pengangguran di Indonesia? Nganggur. Daang mah kudu mun kitu mah. Ngahasilkeun henteu, ngadaang henteu, kada mah sabaraha juta. Tambah deui nya nganggur, nya mabok. Jutaan di Indonesia.
Henteu cukup ku wahai hadirin, innamal khamru wal maisir. Eta mah preventif ngabejaan. Yen mabok teh, yen judi teh haram. Ai geus der. Ayo kudu kumaha ngamekeunana. Harus diperbaiki. Alhamdulillah pangarsa abah geuning ngadamel inabah. Sabaraha ribu nu disembuhkeun deui ku Gusti Allah. Dikir teh produktif kana ieu. Lain pidato wungkul, pidato perlu. Tapi penanganan juga perlu. Lanjut. Wurudul faqati ayadul muridina. Ayadul muridin. Ai pakot ya. Tekanan-tekanan, himpitan-himpitan ayadul muridin. Keur murid suluk mah, keur salikin loba himpitan teh. Euy, eta teh hari raya, hari kemenangan, hari kebahagiaan. Dengekeun. Cedur masalah. Itu musibah. Iya masalah. Alhamdulillah Gusti. Hati mah keter. Aduh. Entong gitu. Gibrikeun. Coba ya orang pecah. Kacaritakeun sararea menang naon? Menang fakot. Duit leungit. Ayat kudu dian ayat. Ayat teh Idul Fitri, Idul Adha, hari raya. Jadi bagi seorang salik ketika mendapatkan fakot, di situ hari rayanya. Seorang mahasiswa di mana kebahagiaannya ketika ia terdaftar untuk menjadi peserta ujian. Seorang siswa salah satu kebahagiaannya malah karena terdaftar dia sebagai peserta ujian. Sakola 3 tahun barang ditempuh peserta ujian teu asup. Prihatin teu? Di mana Allah mere pakot eta teh mendaftarkan Anda dalam ujian. Mata jadi ayat, jadi kebahagiaan. Tinggal cerdas, tinggal siap-siap menanganinya. Ari si Gonjales sohor teu? Beunghar lin gara-gara naon teh budak teh? Main bola. Nah kieu kebahagiaan si Gonjales datang ke lapang Soekarno-Hatta, Gelora, Bung Karno datang ke dinya. Jelemahan di lapang. Sok naon teh si Gonjales teh sapopoe disebut teh si Gon. Hah? Eloko cukuran kemana maneh bade main bola dari Bandung sunat bade main bola yang saha nyalira we geuning nyalira ngarah rawas we kira-kira menang hadiah mah tapi lamun kieu tingali pemain-pemain bola begitu datang ke lapang nanya musuh di dinya manehna bijil confidence percaya diri dan bijil jadi aing komo di sisi keus ole najan rek eleh pokoknya nu jelas rek tarung ya yang harapan pakot harapan ujian ripuh luar biasa sebab itu peluang itu kesempatan itu ring untuk diketahui bahwa Anda berkemampuan. Nu eleh ke menang duit. Utara menang duit penonton. Pemberian piala bergilir nasional diserahkan kepada tim nasional Indonesia PSSI nu sok ribut ya. PSSI. Soal teh penonton. Pak panitia, untuk saya pialanya mana? Bapak pemain mana? Panu susurakan di sisi tiga teh saya. Hari mana enggak saya mana masa kitu enggak saya jadi penonton mah. Geus pan tadi nyarekan pemain nyanyaan geus sakitu mah kuliahna maneh mah. Urudul faqat ayadul muridin samet tapi pas ya. Coba baca cing tarik. Budak ngilu pramuka dimanja dipakot.
Timimiti geus dipakot. Cari jejak lah. Diuji itu, diuji ini, tali temali jeung segala rupa. Terus kami itu ayat. Kalau dia mampu memecahkan masalah, maka dia naik pangkat. Anda juga di masyarakat gitu. Lanjut. Rubbama wajadta minal mazidi fil faqati ma la tajiduhu fis shaumi. Dengekeun. Ek cerik-cerik sayang. Ek cerik mah maneh ek cerik urang coba heg. Wah, mana bisa nurutan. Sok maneh bahas ta. Bisa tong sok api-api itu bisa. Naon hese. Banyak orang salah paham. Kalau aku sholat, aku mendapatkan imbalan. Pasti. Kalau aku saum, apalagi aku akan mendapatkan imbalan. Bisi teh nyaho naik pangkat tina fakot leuwih naik tibatan salat jeung puasa. Salat nu matak diganyar teh ku capekna. Puasa anu matak diganyar teh ku laparna. Nyang hareupan ka nyeri dohir batin. Fakot matak moal aya nu naik tanpa fakot. Di mana menang fakot jadi hari raya teh paneta aing bakal naik. Tapi ulah ngahaja mah nyen pakot ngahaja. Entong keun. Gusti bisi teh sae mah kurang. Kang arek ka mana Kang? Arek ngadagorkeun heula aing kena batu. Supaya naik pangkat aing. Arah pakot kikituan mah teu pati waras eta mah. Engke ku Allah. Da teu ku urang ke dijieun ku Allah, diseket. Urang tanya, ieu jelema nu hadi hareup heulanan dia. Kang Ahmad dina galaman hirup ti ka poe umur sabaraha? Sabaraha kali menang kanjeri keur hate peunak riweuh ribuan teu geuning-geuninganan. Coba pangharewoskeun hiji we hiji. Sok kadinya. Sok kungsi ngalaman keperih we. Sering. Ayeuna eukeur lin. Ayeuna eukeur. Teu nyata ngomong kalah leweh. Da keur pakot anak nyaho. Cicing sok tuh. Tenyo, cing bisa we ngajawabna. Ulah sok ganeng ngomong-ngomongkeun masalah maneh ka batur dalam rangka yang didukung batur. Cari suaka kelakuan jelek. Kecengengan kita rata-rata kalau mendapat masalah didagangkeun ka jelema loba. Keur menang masalah di mah ningang papangih dina beus arek ka Bandung ngawangkong bapak di mana? Abdi mah ti Pelabuhan Ratu. Bapak di mana? Abdi mah ti Cicurug. Sanes Pak ieu teh abdi teh keur menang ka peurih Pak. Dikira paling resep baru model gitu nanti teh jelema teh kitu teuing nengan suaka. Ini kelakuan jelek. Itu sama dengan perempuan head di kitu-kitu tah. Teh nyaho beureum da beureum. Cek batur. Tutupan pantu, tutupan. Kirang waras. Jujur, pernahkah Anda ngucah ngaceh keperih ka jalema anu memang teu kaukur keahlianana? Kalakuan. Cek tadi nama curhat. Teu nyaho curhatna jadi curhut. Kalakahan amahan kapuri. Ayo geus beres teh ngobrol, bodoh teuing urusan sia. Wah. Maunya gua pikirin. Kanu pantes model anak teh basa nyeri hate kunaon dituduh nu ngagerakkeun ngungsi teh basa Gunung Gede pan geus menang mikir teh ge rek curhat kanu jadi guru agung datang ka ditu jawabanana balik sabab nyaho anak jelema cengeng ayeuna mah tara kitu-kitu teuing sok keneh sia ngadu mah nan rada carang we heuh nu kira-kira bisa datangani ku otak kurang mun meunang nanaon wae wudu salat sunat keduk zikir
mimiti supaya orang enaknya harapan masalah dikir yakini iya ti Gusti la ilaha illallah cenah teh nuhun Gusti nuhun malah rada seuri illallah illallah nyeri menyeri nuhun Gusti abdi teh nyeri tapi Gusti entah mau diceritakeun Gusti keun cek Gusti bebeja ning nyaho sia ti aing tah geus omongkeun si Ujang jeung si Udin nonton wayang nu tampilna wayang cepot si cepot ngagebuk ke si Ujang ke si Udin si Ujang amak-amakan si Udin kalakah seuri sarua pada dibeletok ku saha tapi si Ujang kalakah ngadat si Asep kunaon si Ujang kalakah ngadat sababna nyawana ti kawayang Asep aya sia kalakah seuri bisaan dalang aing jauh di rongkong dasar jelema pinter tuh geuning tadi mana di mana menang kejadian-kejadian himpitan jeung segala rupa ai amis mah lah teu kudu dibaca amis mah dibaca kudu kita supaya syukur ngan urang leuwih sulit jeung harapan kapeurih pan hirup teh balikeun heula ka Gusti sok dikir sabaraha ribu atuh kadinya illallah la cek Gusti aduh apaleun euy heuh bener ku aing sia dikitu-kitu teh Gusti mangga sadaya-daya Gusti mangga arek baik mantak aya doa Rabbana wala tahmil alaina isron kama hamatahu alal ladina Rabbana wala malah Gusti bisirek hamlu bisirek ngabebani ka abdi mangga ngan abdi mah nyuhunkeun disaimangkeun jeung kekuatan bilih abdi teu kuat kekuatan abdina atuh tambihan bilih kekuatan tidak ditambah atuh beban tong gede teuing cek Gusti sia mangga teu kumaha aing ieu mah manawi tiasa usul kitu justru ketika Anda mendapatkan pakoh Anda mendapatkan tangga mazid tambahan loncatan yang tidak tercapai dengan saum maupun sholat dan ibadah-ibadah lain wah mun teu ngaji hikam urang cengeng datang teh kana sok loba jelema nu jadi ajeng punten ya disebut tempatna kon urang Demak hafid Quran 30 juz kiai 20 tahun yang lalu ke dia ayeuna keur menang fakoh istrina dioperasi mungkin nganggo operasina sangat sederhana timbul masalah barang anyana mukaan kitab aya surat ti kuring baheula datang we ka dia cek padahal hafid Quran cek beliau Kiai gimana itu di masjid kami imamnya bacaannya masih nggak benar juga jadi bagaimana itu kuring dijawab dulu Kiai membicarakan itu pada saya sekarang masih membicarakan itu juga malu Kiai hafid Quran seperti Anda tidak mampu memecahkan masalah sekecil itu kalau memang Anda tidak mau bermakmum kepada dia jangan bermakmum supaya disebut tidak pecah dengan dia sholat tuh kangeunana ngantong niat ngamakmum non enak bukan Kiai jadi ustad pengen jadi imam ya cekuring gitu kan ku aing jangan nyieun atuh masjid ku sorangan di masjid batur teu dibere nyieun batur nyieun ku sorangan ya kami dari mana rezekina ini Anda sudah berapa puluh hari Anda saum menyaumi rezeki ya itu yang kami belum gerak wujud jadi istri saya bagaimana pakai ya tangani istri saya juga dioperasi anak saya dioperasi tangani ya saya kan persoalannya di biaya pakai minta sama Allah saya cuma bisa membantu Anda untuk ongkos tahun dibere biaya operasi mau apa anak kita rewa kita lawan teh ulama teh kita lawan di Demak teh lain ngupat ya lain keur ngupat keur nyaritakeun kade
bisi maneh gitu atau lebih tinggi itu maneh. Ya. Jangan suka mengharap-harap bantuan dari orang. Curhat-curhat ka jelema anu geus dibere petunjuk pasti kena butak terus. Pecahkan masalah. Pinta kepada Allah. Allah Maha dekat. Ya Rabb, terima kasih saya mendapatkan masalah. Saya akan jawab ya Allah. Allah meresepkan gitu teh. Datang ke tengah lapang diberi bola, tah bola, set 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 set, gol, ale. Ndak kieu, tah bola ka mana mawana. Oper atuh ke head kabeh mana. Tajong ke hadap. Incok. Ning bisa mana yang sirikeun sorangan heuh. Lain batur lain gitu. Maneh. Ya. Ku pelem ari hikam duh. Ya. Jalema anu masih keneh lemah iman, lamun menang fakot, menang masalah, lamun memang mu'alaf kalimat juga mu'alaf. Ai mu'alaf itu tidak ulfah, ai ulfah teh kasih sayang. Pihak muslim yang sudah lama ikut tangani orang tersebut. Kalau yang diperlukan adalah nasihat, nasihati. Kalau yang diperlukan adalah anggaran, bantu dia. Tapi tak iya ya tapi deui acengan. Banyak sekarang dari umat lain pindah ke agama kita. Jadi mu'alaf terus-terusan. Sok istilahkeun teh Abdul, pedah ngaranna sok diganti ku Asmaul Husna make Abdul. Siapa namamu sekarang? Namamu dulu Cancunio. Nama sekarang Abdul Hakim. Jadi kemana-mana teh Abdul. Jadi mustahik zakat Abdul teh. Terus ya dengan zakat geus mang tahun-tahun. Ini harus ada kebijakan dari kita. Anak oge termasuk sok kadatangan nu hari itu. Bulan kamari datang, aina datang di kuana sok dinasihatan. Pak, saya tidak mau menyebut Anda seorang Abdul. Pak, Anda sudah lama masuk Islam. Umat Islam jangan dibebani oleh Anda. Coba Anda berusaha, ya, beri jalan usaha. Supaya nu ka dieu tah boga anak opat, dibere modal usaha ku inung budak. Duitna beak, dibere mulai anu beak dihayo hengentang eta atuntuna ku anu sementara mah tong ka dieu lah ngentana ka baturjung gitu. Da kudu dididik jelema teh. Kudu dididik, ya. Jadi bagi yang mu'alaf dari pihak muslim yang sudah lama harus ada apa itu penanganan, yaitu badan amil zakat. Amilin teh titah Quran kade. Banyak kiai zaman sekarang masih melarang zakat kepada amilin. Dulu ketika pemerintahnya Belanda, jangan sama sekali. Kalau dulu amilinnya dibentuk oleh Belanda untuk kepentingan musuh. Sekarang pemerintah sudah muslim. Membentuklah amilin. Ada aturan, ada undang-undang. Ya, dibentuk. Jadi zakat kudu make amilin. Di dalam Al-Qur'an ada wal amilin. Kiai, kunaon masyarakat sok zakat ka kiai? Mohon maaf. Saya kira sebenarnya zakatnya bukan kepada kiai, melalui kiai. Sebab kiai dianggap orang yang paling tahu soal aturan zakat. Jadi ketika kiai mendapat zakat, berikan kepada 8 asnaf ku kiai. Ini yang sering terjadi. Di mana geus asup ka kiai, jadi asnaf soranganeun, dempet. Teu meunang keluar. Eta ngaranna disebut ilmu madnur di dieu mah. Naon madnur teh jelema rahul urang kaler almarhum. Cuk manehanana Kang ka mana kelebak. Aya naon kamari gelap dempet teh ku wa dina ketek dina kelek disana cit cit cit. Mabure wa. Tungtung nang iuhan wanahna pun cikur. Da nama di lingkungan jahiliyah cicing.
Jadi apal aja fakuatan gitu. Sudah. Lanjut. Al-faqatu bastul mawahib. Geus lah nyaho tadi ge. Fakot ti Gusti Allah teh sabenerna mah baset. Tapi lawangna kudu melalui fakot. Di mana Allah mere fakot eta terek mere baset gitu. Siap-siap menanganina. Tadi heula ada di beulit heula ka Allah gancangan. Cik ulang mangga Gusti abdi dibere fakot tapi nyuhunkeun saimbang jeung kemampuan abdina. Ya. Bastul mawahib sabenerna mah teh gelaran limpahan-limpahan. Ya, limpahan-limpahan. Lanjut. In aradda urudul mawahibi alaika. Urudul mawahibi alaika sahihil faqra wal faqata ladaika inna sadaqatul lil fuqara. Aduh eta make-make ayat eta tungtung. Mun maneh hayang menang limpahan ti Gusti Allah, buktikeun ka pakiran manehna ka Allah. Lain diantap lain kieu, Gusti kumaha Gusti we. Lain semprul kitu ngomongna. Euy keur kumaha euy? Kamu sedang apa? Nyata ke loba kapuri, kumaha atuh? Kumaha Gusti we lah. Lain kitu, lain semprul. Sadari itu dari Allah, buka ilmu, tanya pada ahli, harus bagaimana saya lakukan. Pakir pakoh ke Allah, innama shadaqat lil fuqara. Limpahan dari Allah pada orang yang sudah menjadi fakir. Lain fakir balangsak di dia. Fakir naon kitu melakukan kurbah perjalanan menuju Allah. Lanjut. Tahaqqaq bi ausofika yumidduka bi ausofihi. Buktikan sifat-sifat dari maneh Allah ngaimdadkeun ka maneh kelawan sifat anjeunna. Terus tahaqqaq bidullika yumidduka bi izzihi. Kalau kamu betul-betul tadallul di depan Allah, Allah limpahkan keagungan pada diri kamu. Azza man ta'azzaza billah. Tadallul ke Allah mah temukeun kahinaan urang payunan Allah. Ku Allah bakal diberi izz. Terus tahaqqaq bi izzika yumidduka bi qudratihi. Buktikan kalawan ajzika lain izzika. Kalawan kelemahan maneh Allah ngalimpahkeun kalawan kudratna. Hayo. Tahaqqaq bi dha'fika yumidduka bi haulihi wa quwwatihi. Lamun maneh nemukeun kadoipan ka Allah, Allah ngalimpahkeun kalawan haul jeung kuwahna ka maneh. Geus tah mah kaharti lah, aku suka teu kaharti nu kitu. Jadi eta mah naon kita sebab akibat. Mun maneh kieu Allah kieu, maneh kieu Allah kieu, maneh kieu Allah kieu. Dit. Rubbama rizqal karamata man lam takmil lahul istiqomatu. Man lam takmul lahul istiqomatu. Hei, tong anehnya, tong amek. Bisi aya jalema istiqomahna encat, ai karomat geus. Sudah saya bahas kan? Lanjut. Doedak geus. Min alamati iqamatil haqqi laka fi syai'i iqamatuhu iyyaka fihi ma'al husulin nataiji. Salah satu bukti kamu diposisikan oleh Allah. Allah posisikan kamu dalam sebuah amaliyah serta produksi serta keberhasilan daripada amaliyah itu. Jadi Allah mah tara mere amalan anu teu puguh ujungna. Ya, selalu produktif ya. Tidak pernah memberikan sesuatu yang hisapan jempol, tidak pernah. Man abaro min bisati ihsanihi asmatathul isaatu ata. Isaatu. Ya boleh. Wa man abaro min bisati ihsanillahi ilaihi lam yasmut ida asa. Man abaro min bisati ihsanihi. Orang yang abaro tadi nama ngomong anu nyieun pernyataan tina limpahan ihsanna Allah, maka manehna bakal di naon aya pira asmata teh bakal dipirekeun tina kagorengan anak kieu. Kalau kita berkomunikasi dengan Allah dengan pemikiran bahwa Allah teh ihsan wae ka urang, isaah Allah jadi Allah. Jadi Allah gorengna sebab kita selalu melihat dengan positive thinking. Ya, selalu dengan positif. Dibere nu nyeri, wah pasti Allah rek naekeun. Dibere kabunga, hati-hati boga ujian gitu. Selalu positive thinking. Waman abaro min bisati ihsanillah lam yasmut idza asa. Lamun abaro jelema berbicara berpemikiran tina limpahan kaihsanan Allah, maka marenhanana walaikeun repeh nalika menang kagorengan. Lanjut. Tasabaqu anwarul hukamai aqwalahum fahaisu sara tanwiru wa sala ta'mir. Geus kamari dibahas kamari. Jalema anu cahayana leuwih ti heula tibatan
ngomong ajengan jajan sudah di tingkat itu apa belum saya nggak tahu. Tapi sok rajin anu bebeja. Alhamdulillah di lemur abdi kuayana nyarios kamari ngajelaskeun terus saya perubahan sakitu ge teuing sabaraha poeun. Kalau hasil bicara kita ternyata ngan samingguan tong amak dan ngomong lagi lain nabi lain wali huntuna ge masih bau jengkol masih kena dipuput haseup hatena ge masih rewok tak gitu lah kieu jelema bardegong tah diberi bimbingan ku saya geus 3 kali kitu keneh wae maju kan sabulaneun naon tah ya sakit teh make aya istilah dugdug ces nya aya di lemura dugdug ces. Ada istilah itu. Kita bekerja keras memajukan masyarakat dalam hal ibadah, ekonomi, pendidikan dan lain-lain. Lalu kita tidak mampu istiqomah, teu mampu, naon disebutna continue. Sering oleh orang disoraki. Ya, teh nyawa dugdug ces lah, dugdug ces. Dagoan yang kayak 2 bulan lagi rajet. Masyarakat kita sering begitu loh. Ilmu pengalaman sih ya jajan saya banyak ditebak oleh orang paling ge sakitu poeun saya jawab lamun ngajawab nanti ditu naku dug ces maka saya jawab daripada ces mending keneh dug ces daripada ces hartina ces pisan pergerakan orang gawe begitu Kang orang gawe. Nah, punten, ibu-ibu jangan tersinggung. Saya harus menggunakan kalimat yang berlaku. Di dalam bahasa Sunda ada istilah maaf, porongos kontol. Dalam bahasa Indonesia, Melayu tak ada ya, Melayu. Tak ada kata seperti itu. Tak ada. Bahasa Indonesia pun taklah. Bahasa Indonesia tak ada. Ya, kamu ini porongos. Nah, kita ngaranna teh. Bahasa Indonesia teh apa ini teman-teman di Inggris Dakar bahasa sebenarnya bahasa naon tah bahasa Arab teh peler mah hanapna nu ngagayotna buah emput ya sudah dalam bahasa Sunda Bu ini direkam Bu ini disebar dengan radio. Ajengan jajan bukan sedang porno, sedang membahas ada kata-kata siloka gambaran gerakan-gerakan yang kandas. Sering disebut eta teh porongos kontol ya, ajengan jajan apa porongos kontol. Artinya mereka meramalkan kejatuhan kita. Masyarakat kita ini kurang mau dibawa bergerak, Pak. Resepna dibere. Diajak bergerak mah hese. Itulah negara bekas dijajah Belanda seperti itu. Doakan Pak SBY semoga ditolong Allah. Walaupun mungkin Anda tidak senang beda partai dan lain-lain terserah. Hei, istilah pilkada, pilgub, pilpres untuk Indonesia ilmunya sebenarnya ilmu transportasi kalau saya. Kita akan berangkat ke Bali atau ke Jawa Timur pakai bis Marisa Holiday, langanan Azainiyah Marisa Holiday, bus full AC. Sebut saja sopirnya 3, si Ujangnya biasa langanan, si Ujang, si Asep, si Udin, mereka 4 yang si Agus gitu. Ek 3 rek 2. 500 kilo sekali ganti supir. Berangkat dari Sukabumi sampai kemana? Ke Semarang 500 kilo. Untuk ganti supir diadakan pemilihan. Dimusyawarahkan maka supir selanjutnya adalah Udin. Sebahagian memilih Asep. Jangan begini. Yang memilih Udin naik, yang tidak memilih Udin tinggal. Yang merasa tersisih baledog busna kempesan bana. Ini Indonesia itu banyak partai kalau sudah terpilih maka dia menjadi pemimpin kita semua. Naik dewe
gancangan karena kendaraan ini teh barengan. Tong make hayo he maledogan capek-capek ini teu mah biruksak. Kasihan saya melihat Indonesia seperti ini. Ya. Walaupun Anda berbeda partai, saya berbeda partai dengan beliau. Geus jadi. Hayo pipiluan ngomongkeun terhadap gubernur, bupati dan lain-lain. Kalau sudah jadi, dialah menjadi pemimpin kita semua. Tasbiqu anwarul hukama aqwalahum. Orang-orang hukama, ahli hikmah. Nah ieu ahli hikmah di dieu mah. Lain ahli hikmah tukang ngaduakeun komo ngalaan duit lain. Orang yang memiliki pengetahuan sangat mendalam, muraqabah kepada Allah, sebelum bicara sudah terbukti. Memeh ngomong cahaya geus nepi manter. Maaf, tidak bermaksud demonstrasi. Ngetes, ngecek diri orang kemampuan dina rohaniyah. Orang coba we di kampung bapak aya teu jelema nu bedegong kedul ka masjid. Ada loba saeutik. Coba catat hiji we heula, sebut saja ngaranna biasa langanan si Ujang. Untuk membuktikan bahwa Anda punya nur, mentransfer masih cahaya Allah, punya nur teh. Kalbumu ibarat cermin, cahaya Allah ibarat matahari. Pantulkan cahaya matahari kepada cermin, lalu tembakan pada dia. Keur ngukur diri salira geus aya nukian atawa encan, pecakane ngadakwahan si fulan ku cahaya kalbu. Digarap wae nya si ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Saminggu saum. Dar salat peuting. Jam 2 geus bangun geus mandi, salat peuting. Ek naon euy? Rek ngadakwahan si anu. Geuning teu init ti dieu we tina sajadah. Dikir. Lihat perubahan dia. Kalau dia belum berubah, tandanya kalbu kita belum ada bersihnya. Masih sangat ngageblek, gelap, sehingga tidak mampu menyalurkan cahaya. Praktek ya, pulang dari sini praktek ya. Sajeroning diri orang ge masih kena kieu, ya lumayan lah. Aya-aya satungtung nyere atau bersih nak kalbu teh. Memantulkan. Saya punya cerita. Dengan hormat. Omongan saya sedang didengar oleh Intel, oleh polisi, oleh tentara, oleh aparat pemerintahan ini didengar, Pak. Di sini maklumlah oknum pemerintah ada, dimanapun ada oknum. Ada orang non Muslim bikin rumah karena tidak diisi, disewakan kepada orang Cina non Muslim. Oleh sang penyewa bukan dijadikan rumah tinggal, tapi dijadikan diskotik. Modalnya besar, backingnya banyak, maka diskotik tersebut laku, namanya Diamond. Waduh, setiap malam tamu-tamuna ruang parkir sudah tidak cukup, di jalan parkir hampir ke dekat pesantren. Beda-darinya luar biasa. Saya pulang ngaji jam 2 kadang-kadang udah ketempo ke orang ya. Aduh, digalentor luhureun mobil. Aduh, asalnya film si Syahrukan. Nahi mahabatum kaha. Itulah Allah memberi fakoh pada saya. Terus terang saya hampir stres. Sampai saya menyatakan saya akan pindah. Saya beli tanah di Cibitung. Saya jual hardtop saya. Mobil satu-satunya. Waktu itu. Dicoba diajukan ke pemerintah. Bu Guyon. Diajukan kepada sahabat saya di Polres. Saya punya sahabat, tidak saya sebut namanya. Saya katakan, Kang. Itu kumaha Kang.
Katanya saya ini tokoh Sukabumi. Katanya saya ini salah satu figur utama di Sukabumi. Kok mengizinkan diskotik di depan hidung saya? Izin Allah, si sahabat saya yang pangkat, mau disebut ngaranna, mau disebut pangkatna, pokoknya pejabat penting lah di lingkungan Polres. Biasanya kalau saya ngomong begitu, dia akan menjawab, ya kita berupaya aja Pak Kiai demi ketertiban. Enak ya? Apa jawaban dia? Gini ajengan, ini kan daerah wisata. Sebenarnya yang salah ajengan, kenapa bikin pesantren di daerah wisata? Astagfirullahaladzim. Pakoh. Kalau nggak pakai hikam, saya saat itu belum memahami hikam. Baru belajar sabar-sabar biasa aja. Sahabat aing no pangkat bangsa kitu ngomong. Ya enggak? Saya bicara ke bupati. Anak bupati kalau libur kuliah di Bandung, di Jakarta, suka di sini. Saya ngomong, Pak Bupati, gimana itu? Ada tempat seperti itu di dekat pesantren. Coba tertibkan Pak. Ya, insya Allah. Nanti kita kita ngomong ngakak ngukuk tepugu. Bangun-bangun ke sebarang hakan setidinya. Aduh, ya kudu ke mana? Ke gubernur, ke Pangdam, ke Polda, per surat. Yang ngirim surat siapa? Jenderal lagi, saya pinta. Pak Jenderal Anu, coba tolong ingatkan Anu. Ya nanti kami buat surat. Telaku. Atau orang demo yang gerakan masyarakat, rasanya nggak bijaksana. Kalau kita melakukan kekerasan anarkis seperti itu. Malu, saya belum ketua umum, ketua fatwa waktu itu. Orang kodua we atuh dihantam ku hizib nasri, hizib dawar, hizib bari, dana geus ijazah, geus muasaan hizib teh. Kalakah mungkin gede. Ini kalau nggak pakai ilmu tasawuf nggak terjawab Pak. Anda bisa jadi juga mengalami hal seperti itu. Saya sampaikan untuk kias. Barangkali Anda mengalami, barangkali ilmu pengalaman saya bisa dipakai gitu maksudnya. Orang tesok pusing kadang harapan oknum pemerintah. Ayo orang keras, salah dewai. Waduh, malam-malam baju hijau, baju gading didinya. Sing gilimring. Kadang-kadang pakai baju piket, pakai tanda piket. Di kantor ini tadinya pan loba duit didinya. Kopi di warung paling 7.000 perak, didinya 30.000. Berapa puluh juta per hari kontribusi. Jenderal A, B, C, 3 jenderal. Saya datangkan ke sini di kepolisian, sahabat saya. Jenderal tembok. Ya orang usahakan ngagidik nama ngagidik tadinya, tapi tinggal mana lesna. Tapak. Geus pugu DPRD mah. Maju rujuk saya huntu badak hareupeun aing. Jadi engke ku abdi dikieu kana jeung caluk salah. Teu bukti. Pasti ge loba sobat di DPRD. Pedut. Hareupeun anak kieu, tukangan anak. Jadi ka urang mepene ka ditu barang penta kira-kiranya lain nuduh himada rada bangun dihantam kudu tapakan dihantam. Begitulah Allah memberi fakoh kepada si bodoh ini. Saya datang ke Al-Mukarram Kiai Dimyati tidak bertemu, saya bertemu dengan Kiai Bustomi di Santri Banten. Assalamualaikum Mbah. Jadi pesantren abdi aya anu teu pantes cek agamanya. Kudu kumaha aja Bah? Ya kumaha urangna bae. Jadi Bah kudu nya kumaha urangna bae. Sun Bah nyuhunkeun doa, jangan doakeun deh, tapi pentingna kumaha urang. Alah, euy jawaban teh deh kah. Teu geunaheun.
kahayangna tuh Kiai Bustami lain kitu jeung urang hantem bae ku abah ti dieu nya ajangan cicing-cicing di ditu pokona sadiakeun wae lah buhurna nu pantes nang imang entek mah urangna bae ini ka panguragan sugan kudu ti panguragan camplang keneh wae ya sebenarnya saya malu menyampaikan hal seperti itu ke Al-Mukarram Syekh pengarsa abah tapi akhirnya setelah 3 tahun telongret kalau kami ingin badak bangsa aparat di tingkat kecamatan mah geus teu laku ngomong kabupaten geus teu neurak ngomong akhirnya saya datang Assalamualaikum abah biasa kalau kepada beliau aya tempat maksiat di caket pesantren luar biasa moal aya nu sae mun teu aya nu awon bager tidak akan ada yang baik kalau tidak ada yang buruk jung balik aing boga guru mursyid ti bang kitu kahayang teh ari wali mah lain kitu ngajawab teh euy kene jajan mah leungih-leungih kene abah rek nelepon Soeharto geuning tah geunaheun kan hate tah ke Pak Harto orang telepon ku abahnya pan Pak Harto hormat sekali wong beliau termasuk tokoh yang dihormati di nasional henteu kitu di guru teh ai teu ungek aing siga belet ari ungek teu ngarti heuh teu ungek siga belet ari ungek teu kaharti hajung balik sakitu sumohon teu kumahanya camplang balik ka imah ngahuleng mah mending pindah kitu ti dieu jual we imah pesantren malah da kudu natangga jeung nu kitu mah bong deui moal aya nu alus meneueuh nu goreng moal aya nu alus meneueuh nu goreng teu asup kana otak teu asup silokana teu asup wudu salat sunat zikir kopi fahimni ya Rabb fahimni isyarat syaihi pahamkan kepada saya isyarat dari guru saya alhamdulillah tak gitu berai dibere nu soleh ku Allah nu belegu ge ku Allah sarua dalang eta keneh tapi Allah rek naikeun derajat si jajan tolol goblok bodoh di bidang hakikat mereka yang sedang sebut saja mabuk zina bisa jadi judi narkoba bisa jadi umpama saya tidak menuduh karena saya tidak melihat langsung yang jelas di situ biasa pergaulan bebas mereka adalah manusia-manusia yang sedang gelap kolbunya mengapa mereka kegelapan kolbunya di sana? Ibarat goa gelap karena tidak ada sinar yang masuk. Kalau goa ingin terang, maka kita harus bisa menyinari goa itu. Caranya adalah sinar matahari terima dengan cermin, dari cermin tembakan ke dalam goa, bray. Jadi kalau mereka hatinya ingin ada penerang, saya yang harus tobat. Batur nu mabokna, batur nu jinahna, batur nu jogetna, anu kudu tobatna aing pan teu genah. Aduh, tasawuf. Hikam luar biasa. Berangkatlah saya ke Cikundul. Bulan Ramadan. Ingat kene wae, kebenaran yang ngomong di bulan Ramadan deh. Maka di Cikundul saya tidak pakai hijib penghancur. Dah hijib penghancur geus teu neurak ajangan cecep. Teu neurak. Da ku Allah itu oge dikitugeunana atuh. Apa yang saya amalkan selain daripada Yasin, Waqiah dan lain-lain, saya masuk kepada pengamalan khotam. Terus disangakeun can. Panitia Kang Haji Aang sedang menyiapkan paket sertifikat untuk Bapak Aurad Waqiah, aurad lain sedang disiapkan, Pak. Jadi Bapak balik ti dieu, menang oleh gede, nu bisa ngarobah nasib.
lain sekadar oleh-oleh para rugu. Di situ ada khotam. Khotam itu wirid pelengkap untuk dikir tarekat. Tadi teh pangarsa Abah mendidik muridnya harus ma'rifat, tapi juga jangan miskin gitu. Tapi juga harus kuat, tapi juga harus gagah, tapi juga harus amar ma'ruf. Lengkap. Saya amalkan di situ. Bismillahirrahmanirrahim, biasa we ya qadiyal hajat ya kafiyal muhimmat. Terus hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal maula wa ni'man nasir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya khabi ya lutfi adrikni bi lutfika khabi, ya khabi ya lutfi adrikni bi lutfika. Pas la ilaha illa anta subhanaka, saya coba amalkan sesuai petunjuk ukulul juman 500. Itu make lagu udah panjang teuing, make lagu mah la ilaha sabarajamun heuh. Digancangkeun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Bari sadar tiada Tuhan selain Engkau, maha suci Engkau ya Allah, akulah yang dolim. Si itu jarina, si itu marabok, si itu jaradudi. Nu salahna abdi, nu salahna abdi, nu salahna abdi, nu dolimna abdi, nu dolimna abdi. Jadi si itu mah tong disebut salah kurang teh. Asa geus ngabongkar syariatnya saliwat mah. Pugus itu salah, pugus itu ngalanggar agama. Kene keur penanganan mah tong disebut salah lanan. Anu salah teh kudu ajengan. Nu ceurik cek subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ya Rob, kalbu saya kotor, kalbu saya ibarat cermin yang tertutup, tidak mampu menyalurkan cahaya pada mereka. Terserah Engkau ya Rob. 1 malam, 2 malam, malam ketiga, hari ketiga, saya maksudnya can isyarat ti Gusti moal balik. Hari ketiga datanglah almarhum, sekarang almarhum Al-Mukarram Bapak TNI Purnawirawan, Kapten Purnawirawan Haryadi, Ketua Yayasan Serba Bakti Pesantren Suryaleh Perwakilan Bandung. Gimana mankobah ieu mah diceritakeun rinci sote. Can manggih deui ta tentara kitu tah. Seorang tentara, mantan tentara, belajar tasawuf, santunnya luar biasa. Kepada siapapun aden nyebut. Datang ke sini saya tidak ada, beliau nyusul ke sana. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Aden, ieu emang. Mamang ti Bandung, sumuhun den. Bangun aya peryogi pisan, sumuhun. Den Bagja, Ketua Majelis Pemuda Jawa Barat, ingin melaksanakan acara, tapi pengajiannya hoyongku dan jejer. Saya polos-polos saja, ya insya Allah hari anu kita tentukan. Baik, saya ingat waktu itu pakai mobil biru Kijang F222, dimerikan penjelajah, bekas anggota DPRD. Saya beli 21 juta, ingat kan ya? Itu kejadian tahun 94.